Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru anu dipika hormat saring sadayana rerencangan anu dipika cita. Puji syukur urang panjatkan kan Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos maparin rahmat na ka urang sadaya. Dina kasempatan ieu simkuring hoyong nepikeun pidato ngaunaan pentingna kabersamaan dina kahirupan sapopoe. Kabersamaan teh mangrupa kakuatan anu gelap. Lamun orang babarengan sagala pagawean anu berat bakal karasa hampang. Saring sagala cocoba anu datang bakal gambil dilakonan. Kukituna hayu urang jaga terus tali silaturahmi sareng kabersamaan anu tos aya ku cara silih ngajenan ngajauhkeun pamadegan anu beda sareng ngutamakeun gotong royong. Urang tiasa nyiptakeun kahirupan anu rukun sareng tentrem. Mugi-mugi urang sadayana tiasa teras ngajaga kabersamaan ieu salawasna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.